Maksud naon? Itu bocil bener-bener yang ngelamun. Teh kunaon sih pian lompatan? Nyawa teh naon sih? Bobo kaseureut ka Marang. Wah. Bobo. Rek minta cereh. Si marpuahna ya tingnya. Ceh nama loba ya. Marpuah. Yang mau peren, sesapu peren. Wah. Minta cereh. Jeung naon? Jangan ngaliwet atau perhatian, jaga diplakeun supaya henteu jauh, mentana. Loba sereh mah, ayo orang ngedukan itu. Kebona. Yuk. Iya sereh ya loba anak nu mana ngedukna. Memang saya ngagunduk ieu henteu laku. Eueuh teu laku sahanu meulina. Jual we ka pasar. Emang laku kitu di pasar. Laku 1000 gopean meureun. Ya, coba tuh pang bawakeun are laku mah. Ah, orang mau na hoream. Yang geus sorean mah. Ari mana minta jeung naon? Deket ngaliwet peperantieun. Yang mana ayo? Haeng mana ngeduk teh loba. Tah, nu ieu weh. Wah, ieu sere lain. Nu belah ditu mah paranjang, nya parondok. Ya eta sareh sok kambeun kumaneh. Sareh lain. Lain cukup babadotan ieu sareh eta teh. Marpuah, mana yang melaksana loba-lobatin teu laku mah. Cuk saha teu laku. Da menang sa mobil mah loba duitna. Laku kiki genjer jadi bawa ke pasar. Ngadon bala doang. Cuk saha ngadon bal loba tuh menang sa mobil mah pasina ge laku. Tentang teh dikelakan 2 kilo kulibak na acan. Mana kulibakna eueuh hiji acan. Ilok beak kubayawak. Kenapa nih Marpuah di dieu? Ieu keur rempah lauk, pelak lauk, terus segala ada pisan. Lauk naon? Lauk eta lauk jaer. Dijual teh Dijual are endek anu meuli mah. barahaan. Are endek 500 mah. Mani geus lila pisan melakna geus gelede. Wah, 500 mah mahal teuin, mulai nu meuli. Ya mau mendae kita mah, dan soalnya kan melakna gulila. Aya meureun 2 tahun mah. Tahunna ka mani segede-gede naon meureun aya segede angkel mah. Mana pekecing-kecing acan? Ege, mana mah melak bangkong meureun tuh. Lauk sama bangkong, batur lauk-lauk ge. Geuning lauk teh kuku cibekana. Ya aya meureun di handap punya rumput. Emang lain ngajual lauk, ngajual cai meureun. Batur ngajual lauk, pira ku cai nek laku caina. Geuning kuku cibekana lauk teh. Itu nyao. Dak eta mah da geus lila melakna. Kenal mana Alfian? Keur ngurap. Murah ya gawena. Ayo belutna. Aya, nama. Coba mana? Dengelah tuh. Nah, pian, cek lompatan. Gawat. Komeng nangan di jalan. Di mana enak? Di jalan. Maju ka dia. Heeh. Kudu disumputkeun ieu mah ku aing ya. Kelamun ieu kaitung ka jalan deui mah, kelamun aya Mang Komeng kan nanyakeun bapak, eueuh kitu nya. Bapana keur liar jauh. Assalamualaikum. Salah.
Geus balik wae sih sekolahna. Geus Nah, diajar naon? Di sekolahan. diajar agama. Bakal dia KBK. Beak Nah, jajan wae sekolah teh. Diajarin teh ke sekolah. diajar. Ada jajanan doang mangkat. Jajanan itu. Nah, kalau teh motor ucing. Boga tuh yo. Codean, yo ucingna. Ayo nemu kudu codean wae dah. Be, apa teh geuningan. Malah panas sih hari ieu. Ngebleng, panas dehan. Kunaon Pak, HP-na dibolak-balik wae. Panas apa ge? Muriang beureun Pak, tigana. Bisa meneranteu mana? Bisa dia. Amun HP-na panas mah. Teh HP teh. Kerebekeun ka cai. Yuk Pak, mana geus Bara seueur apa ieu? Kamana kan bara seueur? Ya hati saya nama HP-na. dikacaikeun. Umuran modal pisan ngecaikeun apian siapa? Itu. Sama. Aing rek codean teh. Maca air ya mah. Maka jelema anak ieu. Aing codean wae. Potong cenah halus itu. Kerabokeun modal pisan atuh. Beres. Pak, apa mau kata tarucingan? Tericingan naon? Ayam jeung dog geulaan mana? Nya heulaan hayam, Geulaan endog. beraku heulaan dog. Ayam bijinya di mana? Nya di endog. Berarti endog heula. Endog heula. Oh, maksudnya. Kali deh nanya. Ayam jeung endog geulaan mana? Nya heulaan endog. Ya nang pasti bener. Salah. Salah kan bae beraku. Geulaan hayam. Tadi nyebut hayam salah, enak nyebut dog salah. Ayam bijinya di mana? Endog bijinya di mana? Nya di bujur hayam. Berarti heulaan hayam. Ya, nyawa ieu cuma ngalirkeun ah.